Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa patepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKBG KI TV. Sareng lenyepaneun urang dinten ieu dicutat tina buku renungan wasiat anu dijudulan Rendah Ati Teh Koncina. Lumasar serat hiji Korinta pasal 7 ayat hiji dugi ka 8. Sareng nas nu janten puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu kaopat anu unggalna kieu. Pamajikan taya hakna ka dirina, dirina hak salakina. Salaki ge taya hakna ka dirina, dirina hak pamajikanana. Para mitra, ilustrasi juru tilu sarua sisi. Panginten janten ilustrasi nu remen dianggo dina pembinaan kulawarga. Khususna kanggo ngajentrekeun hubungan caroge istri sareng Allah. Ilustrasi ieu mata kataji pisan kanggo urang. Margi masihan gambaran Allah minangka mastaka dina hubungan laki rabi caroge sareng istri. Caroge sareng istri aya dina kasataraan. Kasataraan caroge sareng istri ieu tangtos wae mundut karendahan ati. Hal anu kedah teras diteuleuman tur dilarapkeun ku caroge sareng istri. Para mitra dina serat hiji Korinta pasal 7 ayat hiji dugi ka 8 ieu Rasul Paulus nandeskeun pentingna karendahan ati dina hubungan laki rabi. Rasul Paulus mepelingan setiap caroge sareng istri sangkan teu hirup pikeun dirina wungkul. Hal ieu kasaksen dina nasehat sangkan caroge nyumponan kawajiban ka istrina. Kitu deui sabalikna, istri oge kedah nyumponan kawajiban ka caroge. Dua nana kedah silih nyugemakeun. Caroge oge taya hakna ka dirina. Dirina hak istrina. Kitu sabalikna. Hal ieu nandeskeun yen karendahan ati tiasa diadegkeun ngalangkungan kasayagian pikeun merhatoskeun kabutuhan saurang sareng nusanesna. Kupada-pada silih merhatoskeun kabutuhan mihartos urang merenahkeun batur sami pentingna atanapi satara sareng urang. Para mitra, pangajaran numunggaran ti relasi perkawinan nyaeta karendahan ati. Caroge sareng istri diajar sangkan tengutamikeun ego masing-masing. Nanging pada-pada silih mayunkeun, kedah silih handap asor. Adegkeun karendahan ati sareng silih ngutamikeun dina relasi pernikahan. Marang sareng hal eta, larapkeun sikap rendah ati oge dina relasi kasasama. Para mitra, rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kanggo urang sadayana. Urang tepang deui dina episode salajengna. Ulahi lap, subscribe, like, sareng bagikeun ka nusanes. Cag heula. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450-305-2990, 450-305-2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.